Sriman. Sriman. Sriwacana. Sriwacana. Palangka Raja. Sampurasun. Waluya, dongeng Sunda. Channel YouTube Gilang Kasnadi Channel midangkeun pedaran dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng enteng pedaran Kang Gilang. Iyasana Aan Merdeka Permana. Ayah Batu Pancalikan Raja di Pakuan Pajajaran. Katelah Nasriman Sriwacana Palangka Raja. Saku Raja Pajajaran bakal sah jadi raja lamun diwastu atau dilantik dina Batu Pancalikan. Sangkan taya regenerasi raja-raja Pajajaran, Sriman Sriwacana Palangka Raja dijabel ku pasukan Banten, diboyong ka Surasowan. Dina keayaan negara nugis kacau, para sinatria Pajajaran dihot-hat hayang ngerebut di Batu Palangka. Kasugri pamirsa, kasugri pamirsa, wilujeng ngadangukeun pedaran dongeng Kang Gilang. Iyasana Aan Merdeka Permana dina judul Sriman Sriwacana Palangka Raja. Sriman Sriwacana Palangka Raja. Palangka Raja. Tong hilap subscribe, like, komen, jeung bagikeun di medsos kasugri sadayana. Waluya. Waluya. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Lamun maharita kiginggi kungsi kedal ucap rek ngawin, dasarna lain cinta tapi alatan geus kapahung kana hiji dosa. Eta dosa bakal ketebus lamun nyisan timi kumanehna dikawin. Beda deui, beda deui jeung nu ieu mah kiginggi ngarasa yen hatena teh bener-bener mika cinta, nyimas banyak inten. Ngan bae ceuk manehna henteu salawasna cinta teh kudu langsung tepung jeung birahi. Jeung henteu salawasna cinta teh kudu dua anana pacantel ati. Ayeuna geus kanyahoan sabenerna ari nyimas banyak inten mah saeutik oge henteu nindeun hate kadua leutik ka manehna teh. Sebab ari batin eta cawen mah geus cumantel ka lalaki nu nelahna suji angkara tea. Ngan sanajan kitu, kacinta kiginggi kanyimas banyak inten kahalangan dumehnya belah. Maneh nama tetep baimi kacinta kalawan ati nuwening parat tepi kakakolotan ayuna. Bade ayah pikresal naon kiginggi kadir. Cek nyimas banyak inten. Sorana angger halimpu jiga welas-welas taun anu kaliwat. Ku kiginggi acan waka dijawab sabab maranehna dititah ngobrol na di paseban bae. Ari seunggeus sanggeus aja di jero paseban maranehna daryuk nyang haripan meja kai satu ur, kai meja kai satangtung tuur.
Kigingi diuk sila bari lengan nalekem kana meja. Ari nyemas banyak inten emok cabok bari sirah ngeluk tungkul jiga anu teludeng netup kigingi. Mani parantos lawasnya urang teh henteu patepang jongho cek kigingi. Manehna inget harita datang ka Mandala teh di baturan ku banyak angga. Nyaeta lancekna nyimas banyak inten. Datang na ka Mandala teh alatan banyak angga hayang menta doana nu jadi. Nu jadi adi salakuiku. Sebab harita nagara nyang haripan bancang pangkewu dirurug ku balad Banten. Eta teh kajadianana kira-kira 5 atawa 6 tahun anu geus kaliwat. Kigingi mireungeuh sakitu taun henteu tepung tetela ari kagelisan nyimas banyak inten mah henteu robah. Basajan teh dipoles ku wedak atawa gincu atawa sipat tapi basajan anu geulis. Da memang ieu ari nu disebut geulis mah meureun. Geulis asli, geulis anu lain pupulasan. Lamun Kigingi ayeuna umurna kira-kira 47 tahunan atawa 50 paling jauh. Meureun nyimas banyak inten teh ayeuna nincak 42 tahun. Hiji umur anu kawilang dewasa angot keur ukuran wanita mah. Keuritan beungeut nyimas banyak inten oge katingali mangrupa keuritan beungeut awewe dewasa. Aya garis-garis ipis dina tarangna malah amis cauna anu ngareumbay saeutik dina tarang. Geus kapulas ku kuis. Deudeuh teuing nyimas. Ceuk pikir Kigingi. Nu matak wani ngucapkeun kitu sabab ari kugik Kigingi mah ka ajen yen ieu cawene teh hirupna kurang nampak ka bangja. Baheula waktu bela kesentang nyemas banyak inten teh cawene anu polos sagalana ka asup dina urusan cinta. Nampa panyombo ku polah pupulasan dirina geus langsung kapincut. Henteu bisa dipungkir yen cinta munggaran nyimas banyak inten mah aya di jajaka anu ngaranna Suji Angkara. Nya palebah dieu Kigingi ngarasa handeu eulenana. Lain handeu dumeh nyimas banyak inten henteu milih dirina, tapi handeu sote dumeh nyimas banyak inten bet katipu milih jalma. Kawas geus didadarkeun dina carita Silalatu Pajajaran, yen Suji Angkara teh katohian jadi lalaki panipuan. Di hareupeun umum nembongkeun pola salaku kalangan menak kalawan boga adab-adaban anu sopan jeung prikajrihun. Tapi ari satukangeun ti eta mah manehna teh ngaranjing ngagalaksak, ngaruksak ajen sakur wanita. Henteu kaop aya awewe geulis, boh masih keneh parawan, boh geus boga salaki henteu oleh diganggu. Lamun daek diajak teuninya syukur, tapi dina henteu daek nanya dipaksa pirusa. Atuh di Pajajaran harita ibur loba beja cawene palastrah henteu pupuguh kalawan aya tapak urut ngagadaba. Malah Kigingi geus boga kayakinan yen anu di kampung cai baheula aya lalaki rek ngagadabah kahormatan diri Nyi Santimi teh nyata yalian iwal ti Suji Angkara pisan. Handeul ku itu ku ieu hate Kigingi teh sabab cinta anu dipilih ku nyimas banyak inten harita tayalian iwal ti Suji Angkara. Sok padahal harita eta cawene teh keur ditaksir ku Kanjeng Prabu Ratu Sakti. Kahandeul beuki tambah, sanggeus na nyimas banyak inten oge kagoda pikeun ngalambang sari jeung Suji Angkara sacara sukarela tur balukarna ngandeg bureuyeung. Kigingi boga hate anu balabah, balumbang timur caang bulan 14, henteu hayang mupuas nasibna nyemas banyak inten. Malah leuwih jauh teh eta Kigingi henteu hayang nyerikeun hate nyemas banyak inten ku jalan ngabolekerkeun ka gorengan Suji Angkara. Tepikeun ka Suji Angkara tiwas, tepikeun ka nyemas banyak inten numpi di asrama wiku wanita Rusia yen Suji Angkara jalma jahat mah henteu dibetuskeun ka jinisna. Di
Gingging haja nyemunikeun laku lampah suji Angkara malah ka Pangeran Jogas Citra anu rada raman anu jadi ramana. Nya malah ka Pangeran Jogas Citra anu jadi ramana. Oge ka banyak angga anu jadi lancikna ki Gingge kacida miharepna. Malah rusiah kejahatan suji Angkara ulah ditepikeun ka Nyimas Banyak Inten. Dan Nyimas teh hatena nuju tideuha. Saumpami ku urang dibetuskeun kalakuan suji Angkara sadidintenna, atuh panginten hate Den Nyimas teh beki tambah tideuha. Kitu ceuk Ki Gingge bareto. Maneh nanti hayang nirengeuh Nyimas Banyak Inten beki kagagas hatena. Ceuk hatena keun bae Nyimas Banyak Inten teh masih nyesakeun paningdengan endah. Eta paningdengan endah teh nyaeta kahirupan cinta birahi jeung suji Angkara. Eta paningdengan endah teh ukur banda hiji-hijina anu dipiboga ku Nyimas Banyak Inten. Saupama banda nungan hiji-hijina oge sarua dirabut, atuh beki pupus bae meureun pangalaman endah nu aya dina diri eta cawe nete. Sumangga salira cumarios, pilih aya picarioseun anu kalintang penting mah. Ceuk Nyimas Banyak Inten meupeuskeun kasimpe, Ki Gingge oge nepikeun ka ngarenjag, da teu karasa peureus teuing ngumbar lamunan lawas. Atuh Ki Gingge ngadehem sababaraha kali minangkami cin karuasna geus kitu. Memeh nyarita teh manehna neuteup heula pamenteu Nyimas Banyak Inten anu ku bogana ngahaja disumputkeun. Nyimas, ulah riwas, ulah ngaraos kaganggu mana. Wireh parantos tilu dinten ka opat ayeuna. Putra salira pun anggana teh parantos aya di dayeuh pakuan. Ceuk Ki Gingge langsung mangnepikeun pamaksudan anu utama. Sakararetan mah Nyimas Banyak Inten teh ngareret ka Ki Gingge bari sapasang panona anu wening ngaborelak ti kaajrihun. Ngan baik itu nate ukur sakedapan sabab ari satuluyna mah eta cawerna teh geus ngeluk deui bae. Sabanomi disim abdi henteu boleh ngadunga malar eta budak nasibna lungsur langsat. Henteu keuna ku rupa-rupa rareget. Hatur nuhun Yahyang nu agung. Werehna pun anak tetap waluya. Ceuk Nyimas Banyak Inten nyedakepkeun sapasang dampal leungeuna. Ayeuna eta budak teh ngendek disaha Ki Gingge? Ceuk Nyimas Banyak Inten deui. Samemeh nembalan Ki Gingge mah kalah kana neuteup heula. Eta kinten-kintenna. Tuang putra teh saena cicing di mana? Nah, mending dipasang gerahan Jogas Citra, atau napi mending dipasang gerahan Bagus Seta, Nyimas. Ceuk Ki Gingge, pikeun sakedapan mah Nyimas Banyak Inten teh ngahulang henteu mere jawaban. Sanggeus kitu pok manehna nyarita. Boh ama Jogas, boh ama Bagus. Dua anana oge sami pada-pada akina. Namung anu jisim abdi salempang teh. Nah aku dongkapna eta budak. Antawis ama Jogas sareng ama Bagus henteu janten teributan. Ceuk Nyimas Banyak Inten jiga anu terus rasa. Ku sabab Nyimas Banyak Inten jiga anu geus ngajudi kitu atuh Ki Gingge teh henteu bisa nyuarana naon. Sakedapan mah dua anana ukur bisa ting haruleng.
namun nyemas. Kanggo danget iya mah pun anggana teh henti gaduh emutan naon-naon. Margi anjina nuju dipusirkan dina latihan kawiraan. Boh Gusti Yoga sboh Ki Baguseta. Rupina pada-pada mika hoyong. Wirehna eta murang kalih kapayuna janten kalangan santana. Anu bumela kalemah cayina. Rupina sadayana parantosa miuk sareng sapaham. Wirehna pun anggana kapayuna kedah janten anggota pinili. Ti pasukan bela mati pajajaran nyimas. Ceki Ginggi nerangkeun kaayaan anggana ayeuna. Ngan bae waktu diceritaan yen anggana kudu jadi perwira mah nyemas banyak inten teh henteu ka tembong bunga. Nah mani kudu sararea teuing jalma baroga ambisi tehnya Ki Ginggi. Pokna bangun hanjeuluk. Ki Ginggi mah ukur mesem ngadenge eta caritaan teh. Tapi Ki Ginggi ngabantah saumpama disebutkeun yen anggana keur dititah ngudag-ngudag ambisi. Ceuk manehna ngudag ambisi pribadi memang sok goreng tungtunga. Tapi ieu mah cenah ambisi pikeneangan tarekah dina ngamumule negara. Negara nuju mareyo bikin jalmi-jalmi anu sanggem ngamumuleuna nyimas. Ceuk Ki Ginggi negeskeun. Di caritaan kitu nyimas banyak inten saukur mesem. Meureun eta budak teh geus jalukjugnya Ki Ginggi. Kasep jiga bapa nantinya. Ceuk nyimas banyak inten ngagerendeng. Ngan bae eta gerendeng teh manikarasa nyeitan hati Ki Ginggi. Jiga nakaragap ku nyimas banyak inten da buktina eta cawene teh pindah teuteup kana beungeut Ki Ginggi. Ki Ginggi, jika nama renah saumpama kolot hayang mirenge anak nya, saumpama kolot hayang mirenge anak nakasep mun lalaki atau gelis mun awewe teh. Cek nyemas banyak inten. Atu Ki Ginggi gawat hungge bari nyebutkeun niatnya anggana teh dijajaka pertengtang jeung kasep deui. Jisim abdi bade ngihtiaran. Sangkan modal kakasepan anu nyampak di diri eta murang kali. Ulah dugikeun kasalah ngalarapkeunana nyimas. Ceuk Ki Ginggi. Meureun lamun kongang mah manehna teh hayang nyarita yen manehna rek ngihtiaran sangkan anggana ulah jadi jalma anu jahat ka awewe dumeh boga modal kakasepan. Samemeh ninggalkeun mandala Ki Ginggi nawaran ka nyimas banyak inten sok bisi hayang tepung jeung anggana. Rapi ana di omongan kitu mah nyimas banyak inten teh rada ngawagu. Nah manehna geus apalin. Yen jisim abdi teh biang mapituin. Pok marada kerung. Atuh Ki Ginggi unggeuk nganyakeun. Cek manehna da hiji waktu mah sararea oge kudu apalin. Yen anggana teh anakna nyimas banyak inten jeung incuna Pangeran Yoga Citra. Anu tiasa lebet janten anggota pasukan bela mati pajajaran teh saratna kedah turunan menak pajajaran tulen. Kitu marginal pun anggana kedah diterangkeun. Kedah diterangkeun turunan saha turunan sahana. Ceuk Ki Ginggi. Ngan bae ari nyimas banyak inten mah bangun anu teu bungah diakukeun kitu teh. Atuh Ki Ginggi teh ngamaklum naon pangna nyimas banyak inten kitu peta. Henti sawios nyimas. Margi sadayana jalmi oge hirupna sokeuna ku owah gingsir. Eta masa saha tur taya anu kalangkung nyimas. Ceuk Ki Ginggi sabab diinget kana paripolah baheula jeung Nyi Santimi di lembur cai. Sangkan manehna musir kana tugas-tugas.
Geus bae saheulanan mah montong wae ka diamprokeun jeung di SIM abdi Ki Ginggi. Ceuk Nyimas banyak inten akhirna. Ki Ginggi neuteup sakedapan tur ari geus kitu mah manehna unggeuh. Henteu bisa kumaha ari kitu kahayang biangna mah. Nya Ki Ginggi oge ukur nganyakeun. Tur ari geus beak pio ngomongeun mah Ki Ginggi teh amitan saja ninggalkeun eta tempat. Ku Nyimas banyak inten henteu dihulag, henteu diulah-ulah. Manehna oge henteu hayang tumanya iraha Ki Ginggi rek nepungan manehna deui. Mungguh mataknya letit kana hate Ki Ginggi anu puguh ambon sorangan. Atuh Ki Ginggi ninggalkeun eta tempat bari ati anu pinuh ka keueung. Keueung ku sabab saumpama geus jonghok jeung buah hate, hirup teh bet asa nyengceling. Isukna ka Sugri pamirsa, Ki Ginggi geus saged rek mangadep deui ka Pangeran Yogas Citra. Ngan samemeh iyang kapasanggrahan Yogas Citra manehna nyempang heula ka hiji imah sejen. Sarua agrengna jeung sarua campranikna ngan henteu badag jiga pasanggrahan Yogas Citra. Nu ieu mah imahna banyak angga nya eta lanceukna Nyimas banyak inten. Boh dina lalakon silalatu pajajaran boh dina lalakon sareupna di gerbang Pakuan. Sinatria pajajaran anu katelahna banyak angga teh hirupna ukur dikungkung ku kasue. Banyak angga sanajan sinatria kasep pilih tanding tapi ari nasibna dina urusan jodoh mah teu lulus banglus. Lain tekung si boga cawene nu dipicinta. Ngan bae eta cawene teh boga paripola anu teu cocok mun dibandingkeun jeung banyak angga. Ari awewe nu dipiket cintaku manehna teh nyaeta Nyimas Layang Kingkin putra Naki Baguseta. Samemeh nama eta dua sejoli teh hirup sauyunan. Kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak lain bobohongan. Banyak angga kacida cintana ka Nyimas Layang Kingkin. Pon kitu deui sabalikna. Nyimas Layang Kingkin kacida masketna ka banyak angga. Ngan bae aya garis pamisah anu ngalantarankeun maranehna henteu bisa ngahiji. Henteu bisa kauntun tipung ka tambang beas di rapalan di bale nyungcung. Anu jadi perkara alatan polah jeung sikep hirup maranehna anu toja iya. Nyimas Layang Kingkin masa satwa noja anu ambisina gede kacida. Cita-citana kacida luhurna sabalikna ari banyak angga manehna mah malah sagalana basajan. Teu ambisius henteu piharta jeung hirup sahinasna bae. Kusabab beda paripolah teh dina hiji waktu mah Nyimas Layang Kingkin teh kolu ninggalkeun papacangan kusabab dirina dipasrahkeun ku jadi bapa sina jadi selir raja. Tetela Nyimas Layang Kingkin teh sakumaha masketna ka banyak angga masih jauh leuwih butuh pangkat jeung darajat katut harta tibatan ngagugulung cinta mah. Cek ukuran Nyimas Layang Kingkin, nya jauh leuwih merenah jadi selir raja tibatan saukur jadi pamajikan anak Pangeran Yogas Citra mah. Nya soteh bapana nu jadi pangkat dari banyak angga mah saukur anak pangkat di karatona oge teu jadi nanaon. Banyak angga oge kaasup jalma nu hirup nangungun sabab geus dihianat ku sobat dalitna. Bareto di wewengkon pakaleran datang hiji sinatria anu hayang digawe jadi puhawang. Ari Puhawang tehnya eta ahli kelautan. Ari sedengkeun Kanjeng Prabu Ratu Sakti anu boga ambisi hayang ngarebut deui wilayah-wilayah basisir. Anu ayeuna di kawasa Kuban Tenjing Cirebon kacida butuhna ahli lautan. Nu matak waktu kadatangan sinatria anu nelahna Purbajaya teh Pangeran Yogas Citra mah kacida bungaheunana. Purbajaya henteu susah ditarima digawe. Sok senajan urusanina nama acan nyampak da puguh dina jaman harita. Pakuan pajajaran geus henteu kumawasa di basisir.
ngarasa cocok ke Purbajaya, malah Pangeran Yoga Swara mah nitah malar Purbajaya tu matep bae di pasanggrahan Yoga Citra. Geremah banyak inten teh yang boga batur pakukumaha anu umurna satata. Ti harita Purbajaya teh sasat jadi sobat dalik na banyak angga. Ieu ge sarua kacai jadi saleuwi ka darat jadi saloga. Dalamun mah malak maranehna teh sapasang awewe jeung lalaki kana tangtu bakal repok ngajodo. Ngan kadieunakeun ku sarara katohian, horeng bageurna jeung Satyana Purbajaya cicing di pakuan teh ukur pupulasan. Sakurang-kurangna kitu anu kahartina ku banyak angga. Ari sababna, Iginggi geus bisa ngabuktikeun yen Purbajaya teh tetela mata-mata ti Cirebon tur tugasna neangan kalemahan kakuatan militer pakuan Pajajaran. Leuwih jauh ti eta, tetela deui Purbajaya teh jalma anu rek merlayakeun raja. Damun maharita eueuh Ki Ginggi, Kanjeng Prabu Ratu Sakti teh tanwande bakal tinemu ajal ku hembatan tenggelan Purbajaya. Ayeuna Purbajaya ngan karingaran. Sabab waktu tenggelan Purbajaya ditakis ku Ki Ginggi, tanaga tenggelan teh malik ngakalakeun nyawana sorangan. Purbajaya palastra dina tangkepan Ki Ginggi anu ngarasa sedih mireungeuh Purbajaya kitu peta. Ceuk beja, ayeuna banyak angga teh geus arang kaluar ti imah, gawena ukur numpi misahkeun maneh. Cenah banyak angga teh keur gering, bisa jadi gering teh dina gering pikir. Meureun kumanehna loba anu kapikiran. Timimiti mikiranan urusan dirina pribadi tepikin kamikiranan politik negara. Antukna teka wadahan nyabrek bae gering. Basa Ki Ginggi nganjang ka eta imah, nyawe banyak angga teh keur ngalempreh dinggon. Basa Ki Ginggi ngurunyung ka kamarna kasampak banyak angga keur dibaturan ku hiji budak lalaki umur 11 taunan. Banyak angga mungguh rewas jeung bungah mirengeuh Ki Ginggi aya ngurunyung teh. Malah sakitu keur ngalempreh ge ari mireungeun aya Ki Ginggi mah dadak sakala jiga nu cenghar. Bagea Ginggi, bet ku harianeun nya ka kami ninggalkeun kitu bae, ceuk banyak angga bari nanangkeup awak Ki Ginggi. Sa ditinggalkeunana ku Purbajaya, anu jadi batur pakukumaha banyak angga nya Ki Ginggi pisan. Ngan hanjak kala ari Ki Ginggi mah embung matuh di hiji tempat sok angot make purun disambat cicing di dayeuh pakuan mah. Ki Ginggi mah gawena teh luas leos ngumbara jeung ngalalana ka ditu ka dieu. Malah bejana mah make kungsi seselendep asup ka wilayah Banten sagala rupa. Padahal eta mah eces wilayah anu mantak bahaya keur urang pakuan. Hampir 3 taun ngampleng nya kakara dina bulan-bulan ieu bae Ki Ginggi teh mulang ka dayeuh pakuan. Kitu oge ku sabab dayeuh pakuan dirurug musuh ti Banten tur batu pangcalikan raja di Jabel tur diboyong ka Surasowan Banten. Ki Ginggi malik nangkep bari papariksa ka sakujur awak banyak angga. Be, ieu tuang salira manisa kirang kebongna, Raden. Padahal orang teh ukur bubulanan teu penda. Nah aku naon atuh, ceuk Ki Ginggi bari terus nyasaran awak banyak angga. Raden, ubar mah taya deui iwal tisinglarkeun emutan-emutan awon. Entong teuing emutan dareged, anggur si tuang bae anu wareg, ceuk Ki Ginggi. Ngadenge papagah Ki Ginggi banyak angga mah ukur mesem. Nya, rumah sa kami teh ceehan. Sakapeung mah malah sok era kunu jadi bapa. Nah ari ama yoga sakitu geus kokolotan teh awakna jagjag waringkas wae. Malah ayeuna meni sanggup mimpin karaton, tapi sabalikna ari kami geuning kalah ka kieu, ceuk banyak angga semu cerindakna. Tapi biwirna mah ngagelenyu imut. Ceuk Ki Ginggi teh jagjag
teu jag-jagna banyak angga teh alatan henteu sehat. Ari henteu sehat teh lain dumeh kata rajang kasakit lahir, tapi bisa jadi ku kasakit batin. Urang cekap kendugi kadieu, enjing urang teraskeun deui. Carios dongeng, Sriman Sriwacana Palangkaraja, Yasana Aan Merdeka Permana. Hatur nuhun, anu parantos ngegabung di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Hatur nuhun, anu parantos subscribe, like, sareng komen, oge ngabagikeun di medsos kasugri sadayana. Antos pedaran dongeng salajengna di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Wilujeng kantun, permios, waluya, dongeng Sunda.